Tanya. Pada tadi mah siang mah teu aya. Terus ku salira. Waduh. Ayo ayo mah tartib dah. 1 kali 24 jam. Harus lapor. Tamu harus lapar. Lain lapar, lapor. Lapor. Oh, lapor. Heeh, rek nanyakeun heula. Oh, nanya. Sok. Kami izin ngaharewos atuh teu kenging nganggo mik. Sok. Moal moal izin sok kumaha. Nami saha Neng? Alhamdulillah. Sah. Alhamdulillah ieu ieu budak. Jelas bisa namina Teu jelas. nyangka ieu budak. Saha namina teh? Can kadenge. Ye. Ari bieu kan Ari bieu geus ngadengo. Sing ayeuna. Ngadengo teh getek kana ceuli ka Zong. Sing jelas geura Neng, sing jelas. Sok. Sok. Alhamdulillah. Jelas. Sahat cenah. Ai Aya. teu jadi pamikiran ka Zong. Sahat cenah. Kasto. Lah dusun. Bapana si Kasto mah. Beda cek maneh ngambil saneng nami Kasto. Waras geura si waras. Mun salakina si warisan. Euy. Makanya aya Maknya. aya nami istri Kasto. Atuh kena asa betah nyawa. Arek kitu kimin. Di penta lagu naon ka Zong? Lagu Jang. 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 Jang urang. Jang urang. Jadi buat bae. Kumaha? Ya lagu jang jang urang. Jang urang. Oh iya. Siaga tuh. Kumaha tah? Sok mangga Neng. Mangga. Cing sok, cing sok sangakeun lah. Aturanan kanggo ka Bapak Hajat, mugi muhun oge kanggo ka calon panganten. Calon panganten. Oke. Kumargi lagu jangna ka kantun. Oh, Urang gentos wayahna nya. Mohon wayahna nya Bapak ieu hapunten. Mudah-mudahan we nanti modongol. Manawi aya dua lalaki manawi. Uget-uget. Ah, eta mah atuh fleksibel teh mah. Eta. Atuh kudu ti busana atuh ari kasidah mah. Ye hariana ai busana mah kudu make busana muslim. Atuh heueuh kudu alus. Ai kosidahan mah. Kosidah mah lamun di Tasikmalaya mah nu keur ngetop teh aya Almanar. Benar, Almanar. Urang di dieu rek nyokot naon? Geus we anu enteng atuh jang bekel. Alkoyut. Lah. Lamun di Semarang mah nasi daria. Nasi daria. Lamun di dieu rek nyokot nasi naon? Bang geus we atuh nasi goreng enteng. Acan ke hari pulang. Ya, alhamdulillah. Kemarin nasi daria sampai pentas di Belanda kemarin. Oh, di Belanda, di Moskow. Oh, aduh, ampun, bangga tuh bangga. Bangga. Mane make busana muslim, arek urang mah. Iya, mane busana muslim. Ka maneh nae ulah sing aya bedana atuh jeung batur. Oh, beda. Geus maneh mah make busana mayit. Eta we heuh. Naon make sleting. Make sleting. Cing sok. Ek dandan heula maneh kasum. Arek make busa urang teh. Urang ngodangdanan maneh mah kalah keueung nemponekeun. Sok, gawat juang kosidah. Lain eta meureun teu tempoan ka hareup rumah kasum. Sek tempo ibu-ibu aing nu teh nu Nah, halus. Jadi lain geulisnya. Lain geulis kasum beungeut teh teu katempo. Udah maneh mah rajin teh boga pamajikan ge. Make jilbab buuk nyocot. Mun beres ulah sing katingali rambut teh. Kawas urang kieu ye. Tingalikeun. Jadi saring set. Oh, hebat. Jilbab mah kumaha wae motifna mah. Sangkan urang bisa rapi. Halus teh. Waduh, hebat pemain. Lain cek urang mah si ieu mah lain ditiung mah kitu mah. Kawas jebug. Heeh. Maneh mah lain ditiung nu kitu mah da digelung. Atuh wios teteh. Anu penting saring set naon rambut teu katingali aurat. Si ibu ke bade kaul sareng kosidah ieu. Selamat malam, selamat berjumpa dengan kosidah kami dari Uceng Group. Saya perkenalkan Siti Nur Aisyah. Dan kedua Siti Nur Aini Fatimah. Siti Nur Aini Nur Aini Fatimah. Iya. Fatimah. Ah, perkenalkan itu yang itu Siti Nur Fadilah. Ulah eta sok geringan. Hayang satu Aya satu, hoyong suka enak. Wah. Enak. Suka Ibu, enak. Ibu Ketua Binemo. Tah teh mantak nyinggung kana perasaan batur nih. Mun ketua ngaranna Nemo atuh kasur. Atuh ngaran ieu. Euy, mani riweuh da urang nu Dina ngatur. butut-butut ge iing. Da urang nu ngatur. Da urang nu teu suka. Kumaha ke lamun aing nu nanggap. Meureunan dina surat onangan teh pimpinan Binemo. Bedan. Marawis pimpinan Binemo. Sok. Bikeun. Mana kecrek? Cokot ku ku sia moh. Mari mah moh bisa. Bisa ngumpul, ngumpul, ngumpul belah dia. Karena pemberangkatan ya. Ningali si teteh eta mani rarujit. Aduh mani jadi hiji. Agung. Urang mah boga anggota teh euy, cek urang teh. Si ieu mah jiga rek kareh ka lembur. Teteh teteh hapunten abdi teh moal tiasa gerak randa lincah. Sabab menuju dongkap sasi. Ieu nu diganjal nganggo tapas. Ulah ku tapas bisi dadas. Ka urang rek nanam kusri. Ah naon bae nu kinten-kinten mantak nyerep. Ngajedog atuh. Ah. Gusti ieu abi mah sok rieut ieu teh pami di jilbab teh. Naha sabab? Totombe ngarakacak. Mana emang anu ngarakacak paling totombe? Naon atuh? Singkayo. Singkayo mah geus buku garo maling. Kemarin nuju Gedung Putra ka 18. Abdi abi sering kacedanganna. Waas men geus kawas bul. Ah, nu penting masalah rehat. Dugi ka poho abi mah karan anak. Bakat ku loba. Malah sok diabun we geus beurang malah asal liar gitu teh. Geus neangan para sorangan. Mana emang geus kawas kana domba atuh. Tah loba teh 18. Enggal di geus penting ya. Ulah waka milu sabab ieu gerakan pasti rada susah. Gerakan. Teteh ulah anu sulit da abi ieu pianakan nuju awon. Bakal kumaha deui. Ya teh remes-remes ka teteh. Ya cicing kalawa-kalawa. Mani karasa akar teteh pak barapet. Karabut. Ieu tukang tam-tam geus siap? Atos. Siap. Ieu teh keongan ra. Saliwara da ieu teh nyeun grup hayang payu kosin. Kami payu ka pamotan deui geus sidahna. Sing teu calungna ge. Teteh ieu teh keongan mani rawa kieu. Ya cicing atuh. Ulah mama sia bae kieu. Yang sia ieu mani jotek pisan. Tidak primosna kalender. Teteh sing rada lincahnya ulah baleuy teh ya. Sing ditawas ka garung di jamak ieu. Urang teh ulah baleuy teh sing rada lincah. Ibu teh ketua Binemo teh sing sopan. Abi mau ieu sih dipodaran oge. Bae bener, si ieu mah soleh bener. Soleh si ieu mah. Teteh atos dipoto, atos kanggo KTA. Atos dipoto. Sing tarik da rada goblok. Dipoto 2 ka 3 kanggo kana gelas. Di mana sih Toto? Dipoto kanggo kana gelas. Kanggo pangemut-ngemut 40 dinten. Sanaos tacan lupus mayunana gelas mah dicitak. Kami teu barabe. Dengekeun heula. Supaya engke gerakan itu lancar sadaya. Lah sok atuh ku sia ikut teh. Lujit. Kemana rewasnya? Kayak ieu rek maju dan kumaha mun aya di diri celana kitu. Boro-boro. dihantamkeun jeung ting borobot kieu mah. Bejaan atuh sing wara. Teteh hapunten da teu aya dina Tukang tam-tamna teh acan latihan. Dina qasidah teh aya mendem henteu. Bejaan sing tartib lah. Ulan. Tah kitu ngaku mun teu tadi setan. Jadi lamun geus ngadenge ieu pake cewek, Bejaan ka ditu bejaan heula. Kapan euy keur kasur? Lamun ieu pake cewek, Hei, hei, ari kecrek mah sanes pake cewek teteh. Kumaha tuh? Gorobas. Komo si teteh ieu mah geus marebet tuh. Geus kadegdeg, Panik, panik, panik. Cek urang teh ke cewek, cek tam-tam teh dung tong tong dung tong. Betang pang. Cok cuman. Tong. Ulah pandeui kokon nu eta na, ulah pandeui. Tong tong dung tong. Sok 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 sok. Nah, gerebet, gerebet. Dung tong tong dung tong. Kunaon si Cak? Tunduh. Emang ada can waras be. Tam-tam can bener. Sok engal. Ieu caroge tos ngebel-ngebel wae teh warang engal euy. Nah, kunaon deui? Kekiat cenah. Siap, Kosim? Siap. Tong poho. Dung tong. Tong tong dung tong. Tah, heuh kitu. Sok atuh. Bejaan sih bener geura mani hese urang rek ka dieu teh. Kapan dia keur ngabejaan Kasum? Cing ulah waka milu. Sok, sok. Pokokna tepakan. Cing ulah telat nu etana. Aing geus tangkal ya Kosim. Dung tong tong dung tong. Tah, gitu. Tadi kan ngomong sabatan tadi lah. Hei, dibikeun sama Cerita. Sok. Sok dung. Tong tong dung. Tong. Benar atuh. Arang ulah jeung nafsu. Tukang genang teh diburuhan. Lain nafsu karsum urang mah ngabudalkeun emosi. Ya tadi ya sing jelas, sing jelas. Jang kos leres gitu sok teh. Ya, aduh. Ulah rusuh teuing ngabejaan ka budakna karunya sing kos teh jauh. Jing. Aduh. Aduh. Cing bejaan. Arek jung atuh maneh jung. Eh ka mana di? Di dieu teteh. Entong galayang geleyeung kawas uka-uka. Arek. Teteh ulah mayuna. Siap, Kosim. Ulah cari bola, ulahnya nu gerebet. Nah, kan ieu teh ngeunah. Dimasukkeun nyentok Kosim. Hei, asa beuki nyentok ya. Kosim. Ah, bener si Kosim ini asa beuki nyentok. Kalah nyeri baroyokan najis dah. Tah bapak di desa ge sok kieu. Nah. Namanya upacara kitu heula. Engke, engke. Aing mah paur ka teteh. Sok hayang kana. Jadi anu lempeng Kosim ulah make nyentok. Dari ku kana baroyokan. Ya si Kosim kitu nya Pak. Hey! Tuluy kan kasum. Ah, bin emo nepi ka kieu. Urang mah mending ngeretek hulu angen oge. Sok, cenah leumpang. Tulikeun atas diburuhan. Terus di amplopan anggota. Siap. Nu lempeng pasti nu lempeng kali itu tuh. Heeh. Siap. Cicing gara atuh. Teh keur mareskeun heula suku dagoan. Arayu. Hei! Aja, aja. Aja, aja. Aja. Hah? Tuh batur tinggalan. Orang sulit rek teuing. Lain lincah. Aing ngancok urang teh ieu teh ning hampang CR eueuh di. Aing geus norojo ka ditu. Sok bareng sarerea. Siap. Goyang heula goyang awakna. Nah. Ke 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 ke. Hei, hei. Aya nu keteplak keteplek keteplak keteplek. Suara nu disada heuh. Aya nu disada Di mana? Teuing biasa keteplak keteplek keteplak keteplek. Dina keur ngayun. Jadi kituan tah. Dina keur ngayun. Geura ajaran sarerea sok. Sok. Bari dedengekeun. Apa? Aya kadenge ka urang teh. Nah di mana nu keteplak keteplek? Dinya. Nah, ada orang mah teu mawa sendal capit. Aya nu keteplak. Guys, guys, masih heueuh di jero euy. Tapi aing ge teu macal. Jadi kan kawasan lendro nya. Ya kudu kumaha tuh urang ieu. Si rapat. Di dikitukeun ulah ulah di ulah ieu. Ah. Oh, kagigir ka su. Di ajaran kosin. Nah, diorenkeun. Da kutuplak keteplek mah we. Eueuh, eueuh. Dikitukeun mangan di jero rasaan teh ngepret. Kan nu kieu teh disebutna awewe colodok. Lumrah nu kitu-kitu hayang didengekeun budak teh. Ari sini ya kalah ogolan. Amin ami jentre asup ka jero. Kana jero sarung. Atuh karep teuing. Cici atuh. Sok kasih. Dengekeun atuh. Nah, kumaha? Mun kawas angin. Ah bener awewe teh jadi cek urang mah teu normal. Aya. Punten paling ngadangukeun ieu. Itu si Onai. Oh, bade nguping geuning ieu. Sok, sok. Kumaha? Oh, gibegkeun. Anu kan gibeg kitu. Sok. Sok, sok. Ari awewe mah teu loba babawaan udah. Wak wok. Lumrah mah nya geus kawas mesin rontok. Ceulina teu normal si eta mah. Nya tapi naik. Kumaha? Kasawah kasawah kasawah. Urang mah teu percaya ya. Anu duaan teh teu percaya urang mah. Aing mah nya. Ceulina teu normal. Ya, ngupingkeun sok. Ulah hareup deui. Ulah Hareup deui sia maneh mah cara colodok. Rek ngadengekeun kelas domba jalu di ambelan bang. Sisi. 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 Sok. Di sisi. Nah. Di sisi. Pusing aing. Kos, pulang ya ting. Gawat. Kumaha cecep maneh? Cisek. Cisek aya dipaksakan saeutik. Cisek. Mane jiga nu berebet atuh. Ajaran Tuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Mani bacaanku. Ye, cek kolot kerek berbuat naon ge, kudu bismillah karsu. Benar, ami salamet. Ami salamet. Mudah-mudahan Allah dedengean. Kumaha kadang munah Pak Kuwu. Salamet. Pak Kuwu kumaha kadang munah. Gandeng lah. Ku era ya Pak Kuwu. Kumaha kadang munah. Dedengean urang mah di jero. Ai cek cek si itu mah buak gowok buak gowok ai cek maneh tadi kan? Aya, Dan? ai cek maneh dedengean naon? Kasawah, kasawah, kasawah. Ah jauh pisan ai cek maneh kajung. Naon? Kayak ieu pang ditanyakeun ka sababaraha urang aya dicandak musren nih. Nah ini dedengean urang mah ceuli mah rasa Kan kelas normal. itu sih dah. Dedengean urang mah lain kitu sorana. Kumaha? Perepet, perepet, perepet. Siapa kawas kana beuleum buuk. Disugan atuh di jero meureun. Sok pinemon Ieu tuh teh, tos ieu ya. teteh. Ieu tara singkayo renyem deui wae. Ah, di tadi ge saku odol. Kan geus biasa tengah ku odol. Eh, bener. Terus. Nah, hasil langsung langsung. Ai kanu bener ulah nyebut. Weh. Ulah terus. Bener dia kelecerekeun dia ge. Nah. Arek teh moal. Siap, siap. Harayo. Nah, enak ieu teh kok. Arena. Hei, hei. Ya tengko hulu ya. Nimpa pisah gitu. Ulah matak jadi riweuh mending ngajajar langsung. Mending ngalaku langsung. Ah, mun riweuh tuh dah. Nah, Kayak ieu teh lamun ditangkap di nu hajat sabaraha kan? Cek, ya binemo sabaraha rek minta sabaraha? Urang mah gratis kan. Lamun ka pamotan ka dieu sabaraha? Gratis ongkos mobil wungkul. Sabaraha juta? 10. Ongkos idah teh. Gratis kasidah mah. Ongkos. Kamu ngalaku saha? Sok. Handapeun salam pun arek. Teu naon salat mah di mana ge asal dinu bersih. Naon mah teh? Sok. Hei, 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 hei. Sing eling, sing eling, ya. Sing eling, sing eling. Sing eling, sing eling, sing eling. Sok. Sanu rek lagu? Abi. Sok. Vokalis. Judulna lagu Salapatan Cinta. Wah, hebat. Nah. Anu ti di mana ti Glodok? Apa ya? Aya lagu qasidah ti Glodok. Sok. Yuk. Bro. Naon sih bieu? Sarapan ketan sapisin, surabi hiji jeung ulen 3 wareg. Amit. Kan dibayar. Biasanya urang sok di ditu make pamotan teh. Oh gitu. Cang, urang sangakeun aya salah satu dalam Tanjung Baru kasangakeun. Ya. Para tamu leman sadayana wilujeng linggih lengah sing kumanina. Nyarengan Uceng Grup sapara kanca. Aya Tanjung Baru kasangakeun khusus ka Pak Hajat. Lagu Sunda di Bandung. Di Bandung. Aya lagu Cang Kumeli Kentang tapi teu make ngek-ngek. Mak, Kang Kumeli Kentang ngek-ngek. Oh, saya tidak suka nek-nek no. Oh, gitu, enak nang ngek-ngek. Manawi nu sanes manawi. Cis kacang buncis tidak pakai nyengcle. Cis kacang buncis nyengcle. Oh, tak suka nyengcle kecuali kepepet. Tah di Perancis kayak gitu, punten Pak. Lain. Lain ulah kokodokan dia ya. Riweuh. Lain kokodok bari nengke gagaro siangna. Mantak lamun dinu hajat gagaro ulah leungeun ulang alung kieu. Teu bisi rek duduhkeun mere duit. Jadi mun garatel di dieu teh ti dieu heula leungeun teh. Seblak. Tarik. Tadi itu diurut dah baru di dieu. Jadi amannya. Aman ulah ulang aleng kitu leungeun. Bahaya. Tah si ieu geus karijut ieu. Lamun hayang cangker deui kumaha ieu? Urang. Hah? Ka urang. Ieu teh lanceuk. Aduh, naon sih? Tinggal ka urang. Ieu teh lanceuk. Aya obat. Aduh, kana huntu. Ieu teh lanceuk kan geus karikut. Ulah tua-tua kana huntu. Bisa dikacakra. Biasa dioles atau diurut? Lain dioles. Jadi lamun kulit geus kendor, heeh, kendor, kendor gitu. Kendor. Lain kendor. Kendor. Aya kendor, aya kondor. Lamun kondor, ondor pianakan. Aya Perancis pianakan. Beda jeung kemot. Nah, jadi lamun geus karibut ieu, karijut kieu diurut ti anak. Tabuh sabaraha? Peuting. Jam 8. Peuting. Ah, peuting. Arek ieu ku aing. Oh, thank you, thank you. Terus diurut, terus dibawa ka dieu terus. Thank you my friend. Jam sabaraha di dinya? Jam 9.30. Ya terus tah geus di dieu ngumpul ya. Pepeotna. Talian ku karet. Ku karet terus. Pasti cangker. Ya cangker atuh pipi ge wah hebat. Oh, kan aya resiko. Naon resikona? Irung meureun katarik bisa di dieu ka dieu. Astagfirullahaladzim. Nah, beli itu. Jeung kade karet lamun geus tarik itu bisi pegat mungkin ngagebrol deui ka dieu. Oh, saya takut karetnya putus pak kebrok. Di Perancis mah Allah pak kebrok. Kadang-kadang sangakeun aya lagu nu ti payun, aya lagu gala-gala, aya purunyus kalibah tada cinta. Ulah loba-loba ting amplopna leutik laguna loba. Orek di itu. Kumeho, kumaha? Sarung, sareng, sareng lain sarung, soho, sareng saha lain soho, anu colok, anu calik, dina korong, dina korsi, mata bolor, siapa mundingnya ditubruk, tadina loba ngelas teh, nya, ngelas sudah buka motor jahat sok breaker hareup. Besi ke ditubruk. Motor maneh nu di imah merek repotnya. Repot, lain repot, repot. Mesti eta mah nyaho urang repot. Ai pang repot, kapan teh kasetoran? Tadi. Ya repot bisa. Tornado di situ mah. Naon tornado? Tornado. Tornado naon? Telat setor nang gado. Percaya lah. Mana ulah sok ka Bang Emok wae geus loba ulang-ulang. Heeh, ulah loba kemis jeung Senin. Teu bae ari ulin ka ka mana ka ditu imah kemis eueuh. Senin eueuh. Tutup pote kor ngariung berjanji. Rudet aing. Gandeng. Jeung kolkot langsung atuh ampun. Ieu neng, ka neng. Sok. Aya gala-gala, gala-gala. Kalau kami kecinta lain eta. Enggak neng ulah talangke. Nu boga HP paehan. Nu boga HP paehan. Saya tahu dengan hiji ya ilalaki tilu ngarep di mana. Digembrong we kas odeng. Biasa. Lagu Sunda di Bandung. Di Bandung. Aya lagu Cangku Meuli Kentang tapi teu make ngek-ngek. Mak, Kang ngagulikeun ka ngengkek. Oh, saya tidak suka mek-mek. Oh, gitu, Prancis. Enak nang ngengkek. Manawi nu sanes manawi. Cis kacang buncis tidak pakai nyengcle. Cis kacang buncis nyengcle. Oh, tak suka nyengcle kecuali kepepet. Tah di Prancis kayak gitu, punten Pak. Lain lain ulah kokodokan ieu ya. Riweuh. Lain kokodok bari ge gagaro sia mah. Mantak lamun dinu hajat gagaro ulah leungeun ulang alung kieu. Bisi rek duduhkeun mere duit. Jadi mun garatel di dieu teh ti dieu heula leungeun teh. Seblak. Tarik. Tadi itu diurut dah baru dia. Jadi amannya. Aman ulah ulang aleng kitu leungeun. Bahaya ieu. Tah si ieu geus karijut ieu. Lamun hayang cangker deui kumaha ieu? Urang. Hah? Ka urang. Ieu teh lanceuk. Aduh, naon sih? Tinggal ka urang. Ieu teh Aya obat. Aduh, kana huntu. Ieu teh lanceuk kan geus karikut. Ulah tua-tua kana huntu. Bisi dikacakra. Tiasa dioles atau diurut? Lain dioles. Jadi lamun kulit geus kendor, kendor, kendor gitu. Kendor. Lain kendor, kendor. Aya kendor, aya kondor. Lamun kondor, ondor pianakan. Aya Prancis pianakan. Beda jeung kemot. Nah, jadi lamun geus karibut ieu, karijut kieu diurut ti anak. Tabuh sabaraha? Peuting. Jam 8. Peuting. Ah, peuting. Arek ieu ku aing. Oh, thank you, thank you. Terus diurut, terus dibawa ka dieu terus. Thank you, my friend. Jam sabaraha di dinya? Jam 9.30. Ya terus tah geus di dieu ngumpul ya. Pepeotna. Talian ku karet. Ku karet terus. Pasti cangker. Ya cangker atuh pipi teh wah hebat. Kan aya resiko. Naon resikona? Irung meureun katarik bisa di dieu ka dieu. Astagfirullahaladzim. Nah, bener itu. Jeung kade karet lamun geus tarik itu bisi pegat mungkin ngagebrol deui ka dieu. Oh, saya takut karetnya putus pak kebrok. Di Perancis mah eueuh pak kebrok. Kadang-kadang sanggakeun aya lagu nu ti payun, aya lagu gala-gala, aya purunyus kalibah tada cinta, ulah loba-loba ting amplopna leutik laguna loba. Orek di itu. Kumeho, kumaha? Sarung, sareng, sareng lain sarung, soho, sareng saha lain soho, anu colok, anu calik, dina korong, dina kursi, mata bolor. Siapa mundingnya ditubruk? Tadina loba ngelas teh. Nya. Mana sudah buka motor jahat sok breaker hareup. Besi ke ditubruk. Motor mana nu di imah merek repotnya? Repot, lain repot, repot. Mesti eta mah nyaho urang repot. Ai pang repot? Kapan teu kasetoran? Tadi. Ya repot bisa. Tornado di situ mah. Naon tornado? Tornado. Tornado naon? Telat setor nanggeui gado. Percaya lah. Mana ulah sok ka Bang Emok wae geus loba ulang-ulang. Heeh, ulah loba kemis jeung Senin. Teu kawa bae ari ulin ka ka mana ka ditu imah kemis eueuh. Senin eueuh. Itu pote kor ngariung berjanji. Rudet aing. Gandeng. Ya kokot langsung atuh ampun. Dia neng, cangkeun neng. Sok. Aya gala-gala, gala-gala. Gala-gala mika cinta. Lain eta. Enggak neng ulah talangke. Nu boga HP paehan. Nu boga HP paehan. Kayu kamu dengan hiji ya ilalaki tilu ngarep di tengah. Digembrong we kos odeng.